Assalamualaikum, Akang Dulur. Bieu teh mendengar suara panggilannya biasa di saung sawah, teuing naon, pokokna mah panggilan jiwa meureun. Waktu sudah siang, mudah-mudahan bisa makan. Hatur nuhun anu tos subscribe nya. Salam kawilujengan ya ti Galuh Kidul. Geus ya, rapi. Dia ekspos. Mudah. Ah. Asa. Wah, si Rehan mah ngadon sare, guys. Rehan. Asak euy. Asak. Ye. Aku balatak keneh ieu taliwat mah loba keneh. Itu daun. Daun naon, Cuk? Daun gambok. Jung. Ada beli obis. Ieu dah tebi. Engke kumaha? Si Rehan sanggoler. Aduh, Engke kumaha? Aya peuteuy. Belum lauk. Mana si Rehan? Nanti ieu. Nya henteu. Aduh. Gusti Agung. Ya, liwat aneh. Kecil ngagung enak ya. Sok. Ah, mana si Rehan indungna? Sare. Eh, Budakna nu sare mah. Anu mana indungna budak mah tinggalkeun. Nah, genyol. Oh iya, lauk nih. Mantap semalam, Cit. Ya dong. Lucur. Adek dek eta dek. Nu kabaroyan. Udah nih ya. Mere dahar kan udah cuman. Campuran kemulo rasa tuh. Iya, gonyer mah. Ini jati negara bawa ke gawe ya. Gonyer mah. Karmo lain. Jumat berkah. Bisa-bisa wae cek eta, Bos. Nah, bisa gua baju masuk jam 1 sok kita dahar di mana? Mana si Dika? Tadi entah subuh. Si Ato. Ai si Dika mana? Ah, kasih Ato. Aku dia lupayan tadi kan dia. Nah. Tapi itu deh sama nggak? Di Banjar mah paya ulin sisi jalan bis. Nyon. Mau jumah ge aya. Mulai dahareun. Aku. Pun bae lah pun. Ini dahar. Iki awo mana? Yo, ba, tempat lagi tua. Kamu? Ini. Si bangsa buat si Di itu di itu. Kemudian Can nu leuleus dicampuran ku nu leuleus. Jadi tanggo mah si Rehan mana liwat. Cemo cemonya. Jeung lele cenah. Goreng beuteung. Lu lele wae. Meuli yang lele. Goreng beuteung. Nyaman deui. Kemudian kecampuran ku nu leuleus. Nu nanya. Ulang aja mah, ulang ngaliwat. Duh, teh Elis sebenarnya sih nya ayeuna. Ini kebebasan teh. Yang anak buah ieu. Bukan. Putri ge sok geus bisi ka cenah. Enak. Yo beda eta sareng eta. Dedeketan. Macam-macam wae. Anu tulis nu ka menol. Gitu. Henteu. Lah baraya badina ge. Pan sakekina ge bedan. Dulu mana? Lain baraya. Luhur pisan. Hah? Aya jantung deui. Kapan heueuh urang kamari? Hah? Di mana bijilna cek urang teh? Tina tina tangkal. Oh, eta peupeus ieu tangkalna. Cek jaot teh mah dioperasi. Tadi tadi can aya ka dieu. Barena ge ieu nanti kurang ge. Terus mama kan suka antara. Tah, ambil nambah kan. Tong lah, tong lah. Aya di acara sudah encit. Aya di acara. Mana? Iya. Eta Ngalotek, ngalotek. Bahannya tuh. Tuh. Ajulan. Kelapa ngadu teh tadinya. Kalau di dia nya. Eueuh wates. Tah. Salah tah. Wates. Murah. Kurang campuran kudu lulus. Punya ya. Asin. Itu kan ari oke ngaliwat deui. Ada tuh lauk teh. Putih. Mulung ya ada apa kan? Mulung sih aya dua. Iya. Teh tutung. Di bangkang sih. Ya, sayang gurih. Kok eta baru lah. Barudak teh teh. Bege dibawa kurang si Apit jeung ieu budak si Mira. Nah. Ya nu nini hiji deh. Ya nini dibubungkus lah teh kapanggieun ucing. Nu balatak ada teh bager eta. ya si Sopoy mah. Barudak si Erik. Hah? Si Sopoy mah bager. Cek urang teh. Sing nemerak. Nemerak pedah hiji ge henteu daekeun. Dari turuban ieu ge henteu. Tadi kukumaha ku si Sopoy. Ning maneh cek yang teu lawan. Rasanya deh. Sok ini ah. Ini serok. Ada ngan teh ka batu deh. Ya saya nanya. Udah nah tuh jangan rapi ieu keke. Ya itu mah enak. Ada sambal lah. Stop. Terus ada orang merah. Ada ah ulah yuk nenek nenek ulah di Nah, yang aranyot. Ini nenek. Bukan nemikan anu ngajeplak akal. Nah, ini yang ieu, Pak. Oh, kop ieu nu aya mah kop. Nu kecirian ya. Kecirian. Musa. Ambil kasih Mia ya. Aya kirim. Kirim ke mesinnya. Terus turun 5 kilo kan naik ke 7 kilo sana. Ya. Gua mah turun-turun apa? Nah, kalau Ini mah kudu loba masalah tuh dah. Tegang. Makan ati Nah, lamun tiap hari. Lamun aya kana masalah masih gendut, nyang teu cocok. Ya ya beuki naik sih kan. Wah nih tadi. Yang sih mana cenah beuki melar ibung teh kurang teh Berarti henteu ambil Tapi pusing. urang ge sok loba ambil pusing ceng ah awak mah lintuh kunaon nya. Gering betul. Henteu ambil pusing non. Henteu begang loba ambil pusing nya. Aku sebut loba we ambil pusing manusia ini. Eh, kayak kan cai mah itu bawa ke dua langsung tadi nahor, lah dua langsung lalutik. Iya, anu mah. Oh. Dek tuh canak itu lo mulut dedek. Dek, iji kan ieu mah. Eh, jangan using dedek. Jangan using dedek itu. Ini gigi perbaikan gigi. Naon deui lah. Naon deui anu dirasa nih nah. Ih, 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 tuh. Untung teu kana. Kamari ge ulin jeung si Rehan. Ya kan tahu. Oh nyusul. Tuh ensrok euy. Teh nang masakan teh parurak. Tah lauk parurak kena ceng. Ya, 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 jeung sia ya mata. Oh. Parurak. Tuh ya, ya, jeung sia. Mama. Kanut budak lain. Naon? Dari eta di Nu leuleus ceng sangu tuh. Naon Punya. Begega keur eta tuh. Lauk sagede penyajian. Keur cari di lapang teh kan adu jeung hijen. Ini jajan mah getihan nah. Naon deui Nah, Nomornya tarang. Si Rehan mah ceurik padahal batur ceurik ka sakabita mah. Kapeun tunduh di kipas-kipas teh. Siapa nya? Terus Gandong kemana orang? Coba kana serius we gitu harus. Ini kadinya wae paur mak mah. Kawan ini. Hop tah sangu nu leuleus nu ieu nya. Nah, itu paling buahnya eh. Si Dedeh mah Masa biasa ponok? minta dipotong kana. Hah? Kira adi nu Apa kerayana? Si Dedeh Rama mah dipotong kamari biasa minta ukur da aya di kutuan. Pas ngelong cenah ge jeung sada. Oh, si Uni lah. Aing nyaran sok resep ya lain si Uni jadi teu meunang ka ka aing mah. Eh, Eh kutuan. Teu meunang Ngenong naon? dua peuting Teu meunang mah kuku aing mah. Di saha? Jajan. Kan keur siaran kurang. Nah, ah cek aing teh resep lah. Sanguan. Tadi potong. Tadi ge menyala, eh ayeuna beuki menyala deui. Mempengnya saya penting keur men jen ah cek aing teh itu dipotong rek aing lah bisa dia. Abis itu Ulah. si Erik. Oh, dimasak ku sorangan nya. Tinggal dibongkar dua ah nempo tutorial mah cenah Anu tadi bapak tua kieu ya. Lamun ka baru. Urang mah nyaahan bapana. Jahe gaya nini rukati. Batur mah araneh. Cenah ge sok hayang nempo wae cenah ka bujur selis cenah naon deui. Anu ini kan mah ngajugjug bareto. Asa Cenah Geus kitu mah da bisa ngurus. Ieu mah bokot bareto geus nepi ka nu kieu. Paling urang tanggalna nyisiran. Wah, hangor Mantak ayeuna mah kemarin keur ka dieu. Biasa. Mah cenah ge kutuan mah yang dipotong mah cenah ge yang dipotong keur sadar dipotong. Langsung Ayo dikutuan. Ngendong cenah ge dua peuting ujung anu incuk ti Keur kidung. nyoket kalapa cenah ge jeung kietana. Tuh. Dalamkeun tama Cenah eta si Eli cenah teh kidah teh abet. Cenah budak ubah. Sayang ngomong sok ditiung wae. Anu ningkal mending ngajugjug ka buluan. Tadi nya cenah. Kahayang teh si Rehan indungna ka dieu. Kan budak mah keur sare. Ngepeng wae hese. Ceurik tinggal. Tadi tuh udah keur nyaring teu ka dieu, padahal mah mun keur nyaring ka dieu jeung batur bareng da mah can sare. Kumaha deui eta heueuh. Waya kene ceng teh. Wah, Dana ge sapotong deui. Tah, kalau ngaralemkeun, tah bubak bubuk. Aduh. Eureun ceng.